Aya paduan main kopi. Toples. Cenah iya, emang apa? Si Aep kamu si Aep. Teu nya. Oh, ja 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 tuh itu tuh si Aep tuh. Si Aep gimana tuh teh? Teu nya. Oh. Kunaon si Aep? Asa parusing kitu. Tadi aing COD-an. HP retak kieu. Coba nih, Po. Ngomong naon to no minus, jelema mana palkor. Aduh. Ya, GPS na nyala kieu. GPS naon teh retak. Oh, anu mah alus mah Sukamakmur. Sukamakmur belah manana? Eta Ciampea belok ke kiri aya jelema tanyakeun ke jelema eta. Anu leuwih nyaman mah Sukahati, Ep. Ai sia mah ngadon kan di tengah lah. Ngariekeun Atuh santai. Kumaha carana kudu aya di aing. Sia teh dicek heula. Enggeus ku aing dicek na itu teh. Tapi tempatna poek aing geuleuh. Kumaha duit carana ayana ieu di aing. Resiko. Lain kitu-kitu ieu Anu ge COD-an atuh cuy. Sia mah ka dieu teh kalang kalang Maksudna COD-an euy, COD. Siapa siapa Mas Ridija? Siapa?